Bismillah abdi ngawitan madari wayat panutan waktos nabi bade muli di dunia ka rahmatullah rahmat salam ka panutan anu asih anu heman ka umatna anu iman jenengan nabi tipayun nabi Muhammad panutan janten utusan pangeran tidak mepangkat habiban nadam riwayat panutan waktos nabi badi ngantun geram manggadarangukun mugi wabihi nasta'in ya rasulullah panutan waktos nabi badi muli di dunia ka rahmatullah kawitna tedamang paya sumping panyawatna subuh sahabat pada narangis Abu Bakar Umar Usman nangis nalang sajeng melas melis tangtuna bakal tunggelis Ali sareng Hasan Husain nangis nalang sapisan getir nalang saprihatin ku eyang bade di kantun Sophiah jeung Maimunah Aisyah sareng Fatimah pada narangis tegena ningali ramatos ripuh lajeng kangjeng Nabi muli di masjid semu ngereye dituntun ku Maimunah margi panyawatos payah Gusti Allah miwarangan ku Jibril di rencangan ke alam dunia tumurun ke kangjeng Nabi nepangan angkat sapada harita malakal maut rencangna pipi warang nyebut nyawa ku Gusti Allah nu mulia malaikat dua mabul sumping ka bumi na rasul lajeng ngaos uluk salam dijawabku salam ta'dim ya Rasulullah mustika alaikum salam wa taqwa ijis hada fil baiti saderek saderek abi Gusti Rasul nyaur deui ka malak Jibril nu murni barina rosaha eta nu dicandaku andika ya malakal mautea utusan Allah nu mulia narek naon maksudna ku kaula teka sangka nah maksud arek nyaba atau arek nyabut nyawa malakal maut hatura sejangalayat panutan sarang kaula teseja utusan Allah nu mulia tipi warang nyabut nyawa anjeun nabi nu mulia malaikat anu dua nyaur ka nabi nu mulia ieu hat
aturan ayata ana bimayyitin summa innakum yawmal qiyamati ta'tasimuna min Allah di Gusti Allah nu mulia di ngasku rasul nyata Gusti Rasul teras nangis matak nalang sajeng waas separantos ngaos ayat uning ayen bakal maut ku malaikat ditaros nagening Gusti nangis Gusti ulah melas melis daparantos titis tulis Gusti Rasul ngawaleran ka malaikat sauran